Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah sahabat ya, berjumpa kembali di channelnya Kang Barok Official. Pada kesempatan kali ini saya berkolaborasi bersama Dara Sunda meliput suasana pernikahan Neng Amel. Ini di Kampung Cilimus, Desa Sukaraja, Kecamatan Cibugal, Kabupaten Sumedang, Jawa Barat, Indonesia. Dan sangat luar biasa sekali ini sahabat ya, pernikahan yang sangat penuh haru, di mana ada momen yang gak kebayangkan banjir air mata ya di sini. Oke, seperti apa sahabat kisahnya? Simak terus video ini. Cantik sekali. Mangga tiasa langsung calik wae di ieu pelaminan panginten ayeuna urang diteraskeun kana acara serah terima. Mangga Ibu Ramana panganten pameget kakak istri mangga biasa cali mangga Ibu Ramana di panganten pameget di haturanan calik di ieu pelaminan. Puja minangka panghias rasa urang sanggakeun ka Allah Azza wa Jalla. Syukur anu teu oleh-oleh urang haturkeun kanu ngatur badan sapujur nyatana Allah Rabbul Ghafur anu manamantan atas masihan ka urang sadayana nikmat miwah karuniana sehingga dina danget ayeuna urang tiasa kampal bermuajahaha bersilaturahim dina acara atanapi dina raraga serah terima anu insyaallah namanya parantos ditikahkeun Neng Amelia putri bungsu dari Bapak Momo kali Ibu Yati anu alhamdulillah namanya atas ditikah Kucep Sidik Wardani putra pertama dari Bapak Wahyudin sareng Ibu Awat Darwan kalawan alhamdulillah kurang sadaya dina kaayaan sehat walafiat anu pamudah-mudahan acara ieu dimudahkeun. Bismillahirrahmanirrahim. Acara anu kadua nyaeta lantunan ayat suci Al-Quran di lajeng solayat acara anu salajengna serah terima teras acara anu salajengna deui simbolis jantan hari di kampung mah kieu nya bunya serahan teh segala dicana kitu nya. Masyaallah. Segala dicana peralatan rumah, peralatan dapur, peralatan tidur kayaknya segala aya pokokna mah deurkeun ka opak nya. sadaya segala. Ari teh kampung naon Ibu? Cilimus, desa Desa Sukaraja. Sukarajanya. Leresan pangantin pamegetna oge masih kene satu desa cenah teh nya. Enggak Cibugal dia. Oh, Desa Cibugal. desa Cibugal. Kampungna Bes Panjang. Bes panjang, oh, masyaallah. Berarti satu kecamatan yang ngaranna. Kecamatan. Ya teh, pamegetna teh saha namina teh Ibu? Pamegetna teh anu Bismillahirrahmanirrahim. Sarang Ibu saha ya teh? Ibu Neni. Oh, Ibu Neni. Atur nuhun ya Bu nya. Neng cantik ini nih, kita kenalan dulu nih. Neng. Sarang Neng saha ya teh Neng? Sri. Neng Sri. Hari ieu sareng saya. Neng
Sela. Iya ya. Ya. Rina. Neng Rina. Iya sah Neng. Tania. Tania. Anu nikah teh Neng saha? Amel. Neng Amel sareng Asidi. Doana atuh kanggo panganten semoga apa? Kau sadayana. Ya tetos nararikah teh Can? Belum. Oh iya mah atos. Acan, aduh semoga cepat nyusul ya Neng ya. Anak satu yang ini mah. Asli orang sini ya Neng teh. Ya, Iya, iya. Oke, makasih ya Neng ya. Wala Nabi sallallahu alaihi wasallam man qalila wan qalila wal istaqo wilayat Allah wa qala idan man kana yu'minu wal yawmil qala yukrim dhaifa al hadis qala wadul mu'allifi kitabihi wa huwa rizqul mubin qala wa risadana alhamdulillah sallallahu alaihi wa kata Allah diri Allah maksurun wa maksufun billah la yaqani la ghairi alhamdulillah ngalakuan suya pada masalah kami habibna anu dijabkeun ku salih rahman dan urang biasa pengaruh inayasa inayu aku mudah-mudahan kumpulan orang sadana sehingga jantan wasilah sehingga jantan gantar mas kami ngajurna keridhaan Allah subhanahu wa ta'ala. Salawat salam Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada sahabat kepada tabi'in tubuh tiga orang sadana Muhammad dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walau disadana secara tasawuf makhluk terus jelaskan kalau Quran sampai 100 tahunnya dengan kesempatan simpel ini Bandung kasih wakalah keluarga panar dan istri memberkahi ini wilujeng sumpi kawat disadana rombongan tiga sepanjang hapunten simpel sekeluargi sana semuanya akan keterangan manggana yumin billah wal yawmil akhir ayu kaifah sing sajami amiman kawah atau akhir maka mulia tentang punten kaoyong nama jalan dari amparan karpet merah made buat kemar dibinga namun apalah daya sorry mama suyuti makul maya kamana maria riu rasia dia ima batas air asal hati ini nomor 10 apalah daya tangan kuasa kaya kawan disadayana dina tuangeunana dina leungeunana dina patepatana musakir rombona nyieunkeun ageun tawa tadi sawar kaidah mapi sumawa pi jawab di mana ayat pertarosan ayat pangeran diri pasti ayat jawab orang yang ngaget baik kemana sawar tadi katingal wajah-wajah varias kaiji kamu pinggaji yang silaturahmi supaya ngata sampai keluar di bapak nampi dan silaturahmina mudah-mudahan sampana serang panasan namanya kurang sing dipanjangkan muswa walaupun panjang muswa tahiyah lebih mana lagi lebih mana apakah jangan silaturahmi doakan kurang sadela mudah-mudahan ya panganten namanya di akadan dina rumah tangganda nyana gelal tua tianu sakinah mawadah sareng warahmah mungkin dina sakeda diparinan keturunan sing dipaparinan keturunan anu saleh soleha panjang yuswa dibari tiasa bakti Allah Rasul dan adalah nikah sing emut urang mah santri sing aya tengah sareng luar bisa dan urang mah ngembangkeun ilmu santri mah di mana posisi urang ngembangkeun ilmu umat urang mah santri sing beda sareng luar ti santri baik dina pergaulan sosial masyarakat dina keagamaan urang mah santri. Nomor 2 niatan dina nikah adalah takmur mendekatkan diri ke Allah Subhanahu wa taala. Nomor 3 niat sunnah nakang Rasul. Nomor 4 niat nikah dikasih waris solih niat urang ngasilkeun urang kali anu soleh anu tiasa ngadoakeun ka urang sadayana. Mangga kakak simbolis
Mageser lah sakit. Alhamdulillah simbolis sename atas didugikan atanapi penyerahan ti ibuna panganten pameget. Alhamdulillah parantos ditampi ku ibuna panganten istri. Acara saweran mangga pilih ada anu bade mulung mangga sok acara saweran bade di luar wae ka ahli waris ti panganten pameget sareng ti panganten istri kanggo ngawuran di dieu we di panggung sok bebas awurkeun keluar di dieu mah nu taruang mangga anu ngawuran panganten di dieu mangga. Mangga panganten digeneng aya di kios datos sah aya nama wa kumaha digeneng oge mangga di dieu nya janten ngawurkeun teh ka jalan bebas mangga anu sareng perhatosan ye artos aya door prize kanggo undian mangga anu kenging undian dinu artosna tiasa nepangan pribadosnya panginten undian sabaraha saurna aya hadiah berupa haduah panginten mangga ka ahli waris anu bade ngawuran mangga ti panganten pameget ti panganten istri bunaek halo. Kata aja kata. Halo Kor. Bangga. Biasa nepangan pribados. Margi dino artosna atanapi dino permen seueur hadiah. Tempatnya 100 ribuan tah kali pulang. Mana saha pada kami kali pulang tah? Kaboboko. Ngawuranana paling luar, ngawuranana. Margi ka dieu saurna bilih ngareksang aksesoris panginten. Mangga bebas keluar kanggo nu ngawuran. Alhamdulillah neme aya 100 ribuan ya Allah, alhamdulillah. Mangga sok cintarenging didoakeun ku pribados yang taat. Ya kecelenging eta mah. Tanggo teh amel. Mangga atau siap terus sekian tarana senegara kawitan. Mangga insyaallah panginten juru sawer alhamdulillah disangakeun panginten ka Bapak Tamim alhamdulillah. Mangga pun Bapak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tidak cemar siaputan boh gini cenul masana arahipun kana manah para sadarek sadayana asana pikiran pantas rehna simpuring sanes ahlina kasusatna surga jeung masa kenara maksakeun etang-etang kaul medalkeun ka siling ati panumpang sanemetan atanapi anu disalamatkeun kajengna simpuring medalkeun sare saralipun kemawakung dan kumpul sanes mumemutan simpuring manawi aya bahan katampi usina tiasa kapeti kanu bade ngawitan antum kana kancah kapirabi. Mugi-mugi di antara semacam pengaluncit diri, nguntit jeruk, seperti rumah tangga.
tang obor tapi jalan kumus sabi lulungan saredeg saigal sababot sapihanan sareng para wargi saya mangga ayeuna urang sami-sami magatkeun dengan ka Gusti Nu Maha Suci. Mugi-mugi para ibu, para bapak, para kancang saya taufik dikenyung si oreh diri norokong kepribadian kana jalan nu sampurna Gusti jalmakeun diri dunya kawadah pangadangkeun. Yo tru kalorati karuhun nurut lacak para wali nyamuang kabarean tinggal tini aksi ngawaris kabudayaan seni sunda sawera seni seni sunda pikon solo gamaran siloka diri Kamu tahu pengen kayak gimana? Hirapula kajanganan mawa diri sing taliti satincak make pikiran yo pepeling Asik kena oi. pepeling jalan api tuduh nuduhkeun diri sing liling pahala gaji siang Halo sengot oi. mun hayang salamet diri di dunya ukurmu pepejuh sing repeh rapi nu salamur kacai jadi salawi kadara jadi salawa pepejuh sing repeh rapi ulah muka balilahan hancur benak jadi hiji jadi dulur sadaya makhlukna Gusti Alam Pak Mem. hubungan sagrungan Obat. ngadalkeun katinung ati ka ibu sareng karama dan nada kamaha suci Asik kena oi. nada aku cukup lumur nada cemar pangaksami pilihan ya kalepatan pena si muring nyawerano pangantenan nyangakeun mungkin amin ya rabbal alamin Mugi Gusti antayungan sok aurkeun sok Awurkeun seberangkeun pacaran. aurkeun Awur. sadaya di Ulah mana labanan pamepen. Sok awurkeun sadayana Bapak Bobo. Ieu putra bungsu. Keturunan. Alhamdulillah. Mudah-mudahan masih dipinang selalu kawan. Sok pacaran. sampaikan Keras pacaran. Sok awurkeun benar. Mana kamu YouTuber? Oh
masjid. Mangga Jakarta, mangga kaluarkan saweranana saurang. Mangga. Mangga dipanggil pangkat tuh di aya bade Tuh, aya kene tuh, masjid tuh. Kenapa kalincah? Pada itu turban deui ya saur kene. Tuh, alhamdulillah. Tuh, kaluarkan masjid. Sok, kaluarkan. Sok. Sok keturunan, iya putra bungsu, mangga. Panganten teh kenging mulungnya, panganten tuh dia anak kita naon ulah kenging mulung. Panganten, pilih. Ya, teh kenging mulungnya pilih aya. Mangga, panganten mah teu kengingnya. Kenging mulung. Aya kene? Tuh. Ibu aya kene? Aya kene, teh kenging mah kaincah. Tuh. Saur kene saweran. Kanggo koin anu aya doorpresan. Teh kenging dieupkeun. Mangga aya kene saur kene tuh di masjid saur. Kudengar. Anu kok. Mangga sumping we ka prihados. Ayeuna jadi si mengkuring ngakitan kasadayahana. Wena parantosnya wer baru dasar mereunah. Kana satempat-tempatna sapu-sapu geraku. Melawan sabarabu. Jagong tur beunang gunung, gunungan bages sumping. Cikur jangkung pangurahan asep teh palayeun teuing. Tutut gunung keong remah, sumangga geradek cahali. Buka pintu itu di pelaminan. Kak, tahu Kak, panas. Kira ke pelaminan. Buka pintu di pelaminan. Kira ke pelaminan, buka pintu. Panas. Kita kubur. Hari ini kita pelaminan. Oh, di pelaminan ini. Ayo. Siap ini pelaminan. Kamu anu aya undian dicepeng heula engke ku abdi dipanggil nomor-nomorna. Kayak antosan satu atos ieu buka pintu pangeran. Nah, teteh di luhur, ya ada hanap. Kita prosesi buka pintu dulu ya. Pangadangukeun. Bojong kang pupu jadi ngati panto engal gera buka atau sah urang pajong parantos disahkeun ku hukum nyicingan parentah agami disaksi di kaum urang nikah parantos hubungan terontos resmi ancur kasugamaan pangadangukeun penampilan listrik ngahaturkeun kabingahan kang tos jomponan janji patokan tina agami abdi bingah tanpa tanding lahir dugi kabatin sumangga simabi tumut masrahkeun raga jeung nyawa nanging kang kedah ngucapkeun heula syahadat ya. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tincak sing bucat ieu nya becerekeun dok kaluhur kita sok bucat. Kukeunang, kukeunang. Sok, Sok. tanadakan Sok. Pas. Pasuh saya kaya. Pasuh sampean anak. Kaya sok yang juga. Sok. Oh, ya sok. Sakedik sok.
Stop, masuk. Saya salah nanya. Tuh. Saya tisu, Pak. Tisu rap. Ung sakit sim kuring nawer panganten. Ditutup ku doa, robana atina fidunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panginten kanggo anu tadi nyawernya nu kenging undian sabara-sabarana panginten ku pribados dipanggil saha anu kenging undian kahiji dinu artos na anu kenging undian kahiji mangga
usaha oh syabab ya syabab oh ya asal sebenarnya orang dia nanya